Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi nikmatil iman wal islam wal ihsan wa an'ama 'alaina bi nikmatil hurriyyati wal istiqlal. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Ma'asirul ikhwan wal ahwat, muslimin wal muslimat, rahimakumullah. Usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. La in syakartum la azidannakum. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ta'arrab ila Allah bil raha ya'rifka fi siddati. Wa qala ma min 'abdin yaqulu la ilaha illallah illa qala Allah ta'ala sadaqa 'abdi. Amma ba'du. Hadratul muhtaramin, ashabal fadilah, para sesepuh agami, sesepuh madrasah, sesepuh DKM, sesepuh di Korea, sesepuh sohibul wilayah, salam al-sanes-sanesna wabilaula sohibul bed, sohibul makosib, kersana Cep Iksan putra di Bapak Haji Yusuf, miwah keluarga sadayana, atau kinten dipibangga kalain dipihurmat. Mudah-mudahan mantena miwah putra anu sekaligus dinararaga tahadus bin nikmat, tasakur bin nikmat nuyir sejak milad mantena. Mudah-mudahan sadayana makosid anu diidrok, anu diikrom ayah dina pamohul Allah subhanahu wa ta'ala, putra anu di PMU dina miladna anu kasatauna. Mudah-mudahan kurang kali kena pos dewasana sinjantan kurang kali anu berbakti ke agama bangsa negara diwahi kurang kalayan manfaat maslahat kami mantena, maslahat manfaat kami agama bangsa dan negara, kalayan manfaat kami khususnya kedua ibu rama sarang keras silsilah marantena. Mudah-mudahan ku Allah dihaturkeun ka mantena. Kum jamaah sadayana, reng-rengan para asati, para muallim, wabilaula reng-rengan tika porles Garut anu biasa sami-sami nyaosan ngajiadan di Hafla Mubarokah, sekaligus di sarangan sesepuh LDTQN Bapak Haji Amin miwah ibu sadayana, reng-rengan BMPS sadayana anu kempen di Hafla Mubarokah di Bancerna, di mana baik muaya sadayan insyaallah maksad ngajiadan sohibul bait sohibul hajat. Mudah-mudahan budi doakeun sarua doakeun sami-sami sing barokah sehatna, barokah yuswana, barokah rezekina, barokah kasabna, barokah rumah tangga sadayana, dugi kana sakinah mawaddah warahmah kalayan di kocoran ku warisan karunia iman tenang putra putri soleh solihah berakhlakul karimah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
sahabat Rasulullah ajma'in. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Allahumma ja'alna wa auladana wa turiyatina wa talamidana wa asatidana min ahli ilmi wa ahli khair wa ahli amal wa ahli ikhlas wa ahli Quran wa ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana waj'alna muslimain laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan wa arina manasikana wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Apa milad mantena? Cep Muhammad Unggul Rosid Alhamdan. Mudah-mudahan ieu nami sing janten nami anu ku Allah dilalajokeun, ieu nami anu dahsyat luar biasa. Mudah-mudahan nami jungjunan urang sadayana anu unggul teu aya papadana, khairul khalqi sebaik-baik makhluk, Rosid nyaeta jalmi anu pamimpinana fa'il anu masihan dituduh, lamun dimakulkeun bimana anu kaing dituduh. Jadi dua nana geus sae. Alhamdan nyaeta kalayan muji. Mudah-mudahan sing ahli muji ka Allah. Amin. Tahmid, tahlil, takdis, takbir. Mudah-mudahan ya murang kali ceng-celengan ibu ramah dunia sareng akhirat. Mudah-mudahan kalayan eyang-eyang antaras margi sadayana bakal sasarna di alam akhirat. Ibu Rama sareng eyang kakek uyut sadayana tatkala kakekna diikuti kaimananana kaislamanana kaihsanana. Qul huwallahu dina Al-Qur'an walladzina amanu wa taba'uhum dzurriyyatuhum biiman alhaqna bi dzurriyyatuhum. Para pembesar di kerajaan itu, maka dengan secepat kilat Nabi Sulaiman dinamanana. Hadza min fadli rabbi. Langsung anjeunna ka musul jalmi anu jadi aja di firma. Ruh dikruhina tos nyantok. Henteu ngabalieur alam siaha ngembara pikiranna teh langsung ka hadirat Allah anu maha sagala-galana. Itu hadza min fadli rabbi. Ieu teh mangrupi karunia padol ti Gusti Allah. Langsung sabab naon nyebatkeun hadza min fadli rabbi? Sabab eta Kanjeng Nabi Sulaiman ngayakinkeun da ieu teh hakikatna mah padol Gusti Allah. Hatena karena dikrullah emu. Maka liyabluwani a'azkuru amma kepur. Tapi ieu padol ti Allah teh hakikatna mah deui naon muji kaula. Nah kaula rek termasuk jalma nu syukur ka Allah atawa rek kufur ka Allah. Dibere karajaan didatangkeun singgasana sagala sato ngarti bah kaula ku karunia Allah sireum wae apaleun ka kaula jeung kaula ngarti bahasa sireum, bahasa ifrit, bahasa jin, bahasa naon-naon ngarti jeung taluk deui jin oge jeung taluk ifrit oge. Maka ieu teu teu aya lintang mangrupi ujian ti Gusti Allah. Lihat luar ni aaskuru, nah kaula termasuk reng-rengan jalma nu syukur am akfuru atawa nu kufur. Maka Allah neraskeun pidauhna wa man syakara fa inna ma yashkuru li nafsi. Sajalma anu nyukuran iya padol Allah hakikatna mah jalma eta teh
keur nyukuran kana dirina, ngorbankeun tanaga, harta, pikiran bapa cepisan di dieu, ngundang bapa syukuran ka Allah ku lisanna, ku emutanana, ku hartana, ku tanagana, ku ruang jeung waktuna. Sungguh hakikatna mah ieu teh cengcelengan abadi kang cepisan. Amin. Amin. Sungguh ieu teh hakikatna mah cengcelengan bapa haji di dieu. Amin. Amin. Da ieu kabehanana bakal Allah ngalipat gandakeun deui, ngauihkeun ka cepisan, ka bojo, ka ma ka api teras, luar biasa. Jadi sur akal logika ekonomi mah keluar da ageung biaya, keluar ageung pengorbanan tenaga, emutan, ruang, bahkan jeung waktu. Tapi di iman tos aya dina kolbun cepisan, dina kongrupan, yakin ieu riungan, yakin ieu syukuran moal dimomorekeun ku Allah. Da eta syukur teh bakal uih deui kana dirina. Alhamdulillah. Ukhlifa alai. Bakal diganti ku Allah anu berlipat ganda. Amin. Amin. Syukuran wa man syakara fa inna ma yasykuru li nafsih. Sajalma nu syukuran hakikatna mah keur nyukuran dirina. Bapa nyukuran, ibu nyukuran dina meunang kanikmatan. Sungguh eta teh cahaya Allah nu diaturkeun ka ibu mimitina kalkolbun, ka dituna gerak jeung calik ibu dugi ka keun ibu wantun maparinkeun ka seseorang anu memang itu meriogikeun ka pakir atawa ka miskin, ka tatangga atawa nepi ka baraya. Hakikatna mah bakal uih deui ka bapa bari abadi. Amin. Amin. Bakal uih deui ka ibu bari abadi. Itulah luhurna agama Allah. Kumaha lamun kumpul wa man kafara fa inna rabbi ghaniyyun karim. Wa man jeung sajalma kafara anu kumpul ingkar ka Allah kana nikmat Allah, kana keagungan Allah, kana kanya Allah, fa inna rabbi ghaniyyun karim. Sanyana pangeran urang ghaniyyun karim, anu maha sugih, anu maha berehan. Eta mere kupur kuma anjeun da jang anjeun keneh, arek syukur jang anjeun keneh, eta maha hebatna Allah. Maning syukur, maka ieu acara tasyakuran. Alhamdulillah. Manung bakal diabadikeun ku Gusti Allah. Luar biasa. Dikiatane ku Kanjeng Nabi, ta'aruf ilallah birroho. Syukur bageur ka Allah. Di mana tadi nagering ayeuna sehat, syukur. Kulisan alhamdulillah, atanapi subhanallah, atanapi wa ma bikum min nikmatin fa minallah. Mangga eta kulisan ku hate mah teras, jiwana ma'rifat mahabbah ka Allah, nilai ku katauhidan hirup hudurul qalbi ma'allah, hadir hatena madep eling ka Gusti Allah. Eta teh syukur. Ku gerakna, ku anggahotana, ku maha makhluk sosial biasa saena. Itulah panjang lebarna. Nah, maka syukur eta luar biasa. Ta'aruf ilallah, kenal anjeun ka Allah dikala meunang kabunga, dikala meunang anugrah, dikala meunang binga, maka saur Allah dicarioskeun ku Kanjeng Nabi, disabdakeun ku Kanjeng Nabi hakikatna pidaum Allah, ya arif ka bisiddati. Engke Allah bakal nulungan ka anjeun dikala anjeun keur tugret, keur bingung, keur susah, di dinya Allah nulungan anjeun. Cantelkeun ku kaiman urang. Posisi anu sangat cucanting, anu sangat penting ka bina-bina pitulung Allah, dari di dunia ayeuna keur alam urang babarengan ngariung mah aya susah, aya bingah leres ba. Dangaranana ge hirup di alam dunia, di alam pawayangan. Mesti sadayana we kasorang ngan ari ku kaimanan, dibeungkeut ku kaimanan mah ditarajian ku kaimanan susah, sabar, tawakal bari ikhtiar dari solusi. Di mana bunga syukur ka Allah dina kulbari teras nebarkeun sosial dina kaayaan sakumaha pidawuh Allah sareng Rasulna. Agama mendukung, negara mendukung. Itulah hamba Allah anu ditarajian ku iman, dijembatani ku iman ka Allah. Maka
tatkala eta jalmi palih dieuna wafat anjeuna pisah raga jeung nyawa anu sakabeh manusia dibahas teu dibahas da bakal-bakal kabeh oge leres pan moal aya nu abadi moal aya nu megar kauntunganana syukur teh geuningan kauntunganana mengenal Allah teh geuningan tatkala mulai engklok bangkong mepes ngarana ruh tos dina tenggerokan wa idza balagotil hulqum wa antum hina idin tadurun tatkala ruh geus dina tenggerok teu bisa ngagerakeun jangankan berlari berdiri satu jari pun sudah susah menggerakkan ieu jalma ka mana batur mah ningali ka manehanna manehna mah geus ningali ka batur tapi didinya mulai ta'aruf ilallah firah ya arif ka fisiddati eta jalma kenging pitulung ti Allah amin. Naon malaikat Allah semuanya menggembirakan ngabubunga kalayan ningalikeun wajah yang cemerlang berseri nu luar biasa rahasia eta jalmi anu bade atosan alam goyabah dibuka sakapung, alam dunia ditinggalikan sakapung, alam pikiran tos tebubu dibana. Margi titinggalian tos dicanak, suram kukupingan tos dicabut, sawer minimal kaditu nama terlalu. Kudrotna pun dicanak ku Allah, dan kamari teh titipan ti Allah, kudrotna kuatna kawasaan aja. Dan di kamari teh hebatna bisana teh titipan ti Allah, dicanak sagalana. Tinggal hayat masih aya keneh Sur Imam Ghazali hayat kahirupan masih aya keneh mata tatkala jalmi nuju menengna nuju ngalir hidul ngulona ngetana selalu disyukuri nikmat Allah ku eling ka Allah dari teh eling mari syukur kumaha leres Pak bapak nyaah ka ibu ibu nyaah ka putra sadayana nyaah teh karena ingat leres yen ibu teh bageur, yen putra ge nyaheun, mata kajeun di Jakarta, kajeun di Surabaya sabab eling agewat mencet nomor telepon. Leres. Teu eling malah yang mencet nomor telepon da teu inget ka budak, teu inget ka bapa, teu inget ka emak. Ku ayana eling maka menimbulkan gerak netangan tuluy utak ati. Naon? Minimal nge-WA, minimal nge-SMS, maksimal mah langsung mencet telepon. Leres. Eta teh dampak tina positif na eling. Maka hati na eling ka Allah terus ka ditu na melebar. Kana eta nikmat anu ku Allah dihaturkeun jadi manfaat keur dirina, manfaat keur balaria. Termasuk pertama dina sakaratul maut, malaikat membimbing terus mengalahkan kepada nikmat yang sebenar-benarnya nikmat bari ka dituna dilalajokeun. Alam anurek balik dituju ku eta hamba luar biasa jadi judul nama teras yang bersenyawa tina dikrullah elingka Allah elingka rupi-rupi nikmat Allah kadituna disyukuran gendai ka Allah maka jalmi eta dhuru ma Allah hai sumakunda jadi muter di alam panate muter di alam benang teh muter di alam buana panca tengah teh teras we keur bunga keur susah berang jeung peting ada konteks hubungan interaksi interaksi bersama Allah eta syukur anu dahsyat sanya nya syukur wa man syakara fa inna ma yasykuru nafsi ta'arraf ila Allah fil rahab ya'rifka fi siddati engke Allah mah nulungan anjeun tatkala memang mulai bisa nulungan iwat ti Allah tapi Allah bener nulungan anjeun amin mudah-mudahan urang sadayana geuning amin sakarat ditulungan Allah amin nu dianggap ripuh riweuh pake uh jeung sabangsana ngeunah da geuning pitulung tinu gaduh sagala-galana dongkap ka barjah geuning pitulung Allah malaikat Allah lain yang sieunan tapi ngahibur eta teh pitulung ti Allah datang langsung ya arif ka fisiddati engke oge di mahsar kenging pitulung Allah nu ngadongkap pate lain malaikat Malik kan jalma nu syukur karena eling ka Allah mah nu ngadongkapanna malaikat ridwan jeung pengamalna amin kan kauning aku sadayana malaikat Malik mah penjaga neraka ari malaikat ridwan penjaga surga kadinya naon mata malaikat Malik nu ngadongkapan malaikat ridwan nu ngadongkapanna ari entos nu nugaskeun ka malaikat Malik nu ngadugaskeun ka malaikat Ridwan geura hiji saha
dan laisa kamitslihi syai'un, Allah subhanahu wa ta'ala. Entah kenal we Allah eta intina. Da sing sabab rareu teori cara rupa-rupa ge, tapi intina teu acan kenging. Ah, lapun. Seperti lamun bade nyana la eta mah nyana kutil geura leuleutikan ba nyawa. Can beunang inungna tu kutil. Angger jadi deui jadi deui rupa pelan pa. Tapi insyaallah beunang ge akarna kutil beunang kabeh. Morok, leres ba. Urang berbagai kajian ilmiah, kajian ilmu, kajian sadayana ge sae manfaat, tapi sayang kadang-kadang henteu dugi kanu gaduhna. Sah. Allah. Maka tatkala ruh jalmi eling ka Allah, keur salat kantenan, keur naos kantenan, keur puasa kantenan, ieu mah keur di warung, keur di kebon, keur di sawah ge eling, maka itu jalmi sudah suhudul kasroh fil wahdah. Jadi manehna nama lala joloba dina hiji. Jadi teka tipu. Dibere nikmat eling ka Allah, dibere susah ge eling ka Allah. Di toko eling ka Allah, di kebon eling ka Allah, di pesawat eling ka Allah. Lah memang eta. Naon sababna? Margi ibadah seueur rupina. Salat ibadah, leres Bu. Puasa ibadah. Zakat ibadah, munggah haji ibadah. Hijikeun bahasana kana dikir. Salat dikir, puasa dikir, da eling ka Allah. Puasa dikir. Munggah haji dikir. Umroh dikir, amar ma'ruf nahil munkar dikir, sedekah jariah dikir. Tapi nu dituju ku salat, nu dituju ku puasa, nu dituju ku munggah haji, nu dituju ku umroh, naon? Wal madkuru nu dituju, nu dialihkeun. Wal madkuru nu dituju ku salat, wal madkuru nu dituju ku ibadah puasa, wal madkuru nu dituju ku ibadah haji. Wahidun hiji. Saha wahidun teh? Allah subhanahu wa ta'ala. Mata kalangan ulama-ulama tasawuf mah memihna eta keur jalan eta geus beres tugas ibadah anu dohirna ge anger eta. Jadi ma'rifatul maqbud, ma'rifatul maqbud qoblal ibadah sancan salat hate eling ka Allah. Ma'rifat keur salat ma'rifatul maqbud indal ibadah keur salat ma'rifat. Dapa apa tujuan salat teh mayun ka hadirat Allah at-tawajjuh ila Allah fil qalbi madhab ka Allah ku hate. Ba'da salat ma'rifatul maqbud ba'dal ibadah. Intikeun kana kalimahna naon eta kitu kabeh sehingga kabeh karungkup saur Allah fa'lam annahu la ilaha illallah. Fa'lam papatahan kanyahokeun elmuan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la maujuda illallah, di dieu kieu ayeuna abdi tapak damel Allah. Kabeh geus karasa rumasa. Jag-jagna geringna berang jeung peutingna bingung jeung bungahna kabeh oge hakikatna skenario Allah. Itulah cik bahasa bebas nama kalinya kunaon akan make kudu eling heurkeun tugas hirup pulang di dunia ibadah. Leres Pak, ibadah kan mah makhluk cinna wal insa illa liyabudun. Henteu kami nyiptakeun jin jeung manusia angin tugasna kudu ibadah. Manya akang da abdi teh kudu dagang, manya akang da abdi teh kudu ka kantor, manya akang da abdi teh kudu tani. Mana bageun bade tani mah mangga, bade dagang mangga, bade ka kantor mangga. So eta ngaranna naon? Muamalah mangga, bade aktif masing-masing mangga. Ngan keur jalmi anu dimakrifatkeun ku Allah qalbunna ruhna jadi ibadah dagangna. Amin. Jadi ibadah tanina. Jadi ibadah di pesawatna, jadi ibadah di kantorna, jadi ibadah naon? Sabab hubungan hatena eling ka Gusti Allah. Dina hate cacarita sareng Allah nu kawasa, tapi badan mah biasa
gempungan jeung balarea. Nah hate mah da malah yang apalin ieu hate bapak abi teu apal. Hate abi bapak teu apal kan leres. Tapi bapak ada kehususan jiwa bapak keur bingung keur bunga hirup aktif hubuman sareng nu gaduhna. Tapi badan bapak biasa dagang. Bapak badan bapak biasa tani. Itulah manusia istimewa. Amin. Biasa dagang mah biasa, biasa tani mah tani biasa, tapi kunaon dina catatan Allah eta jelema tetep disebut ibadah. Iya, ada hubungan di mana-mana. Jeung hubungan ka Allah mah teu bingung. Di mana wae bisa. Termasuk nuju ka hampangan, nuju ka beratan, namun hubungan menurut dimensi ilmu fikih teu bisa bapak. Misalnya bapak keur bade kaburatan bismillahirrahmanirrahim kul huwallahu ahad teu kenging suul adab. Tapi eusina kul hu eusina bismillah tiasa dipake saos bapak nuju ka hampangan, saos ibu nuju ka beratan. Eta ya lu wala yulale luhur nu malae ngaluhuran kaistimewaan hamba anu marep ka Gusti. Ah mudah-mudahan ya ieu mah da namina ge syukuran urang kadinyakeun we ari syukuran lin ka anjeunna mah tu lain syukuran leres kupuran da urang mah syukuran soibul hajatna syukuran sepuhna syukuran sadayana mudah-mudahan kusyukuranana bapa Cep Ihsan bin Bapak Haji Yusuf jadi kabawa urang ngariung di dia syukuran. Amin. Amin. Coba teka bawa kumaha ayeuna urang ngariung nuju nyembat jenengan Gusti wasilah Pak Haji jadi kabawa urang kabawa ngariung ngumpulung di dia teh bapak teh ibadah. Amin. Amin. Da buktosna bapak nuju diajar ngahumadukeun diri ngalampuan syukuranana wargi bapak wargi ibu ngan sekaligus bapak jadi kasup syukuran. Dan nu didoakeun jeung ngadoakeun masa paket eta mah. Amin. Amin. Bapak ngadoakeun wargi nuju ka tanah suci, bapak ngadoakeun. Insyaallah sanajan bapak di Indonesia ge, tuluy wargi bapak ngalaksanakeun ibadah haji di tanah suci Mekah, tapi bapak cinta ngadoakeun. Di dunia mah beda bapak mah di Indonesia di Garut, ari wargi bapak nuju di Mekah Al Mukarromah, tapi eruh bapak posisi bersama di Malakutiah. Amin. Awas ciptaan Allah teh sanes dunia alam mulki wungul, Pak. Aya Malakut, bahkan aya Jabarut. Di dituna, mudah-mudahan sadayana dugi ka laut. Amin. Naonna Kang aya Jabarut Malakut laut kitu? Muhun laut mah eta mah finish terakhir nya eta pima adi sidkin inda maliki muqtadir di sisi Allah anu maha kawasa. Mudah-mudahan ieu syukurna cepiksan ibu sadayana di dieu syukur di alam mulki na mangpaat urang berjamaah. Amin. Mangpaat urang jadi ngadeukeutkeun kawargian, mangpaat ka alam oge. Syukur ieu naik ka alam malakut, ku alam malakut reng-rengan khotratus samawat getaran ahli langit pun mendoakan sama bapak tujuanna ridho Allah. Amin. Amin. Tos malakut jambung ka sepuh-sepuh nu hadir di dieu teh ngiring bingah nu dibarjage Pak. Dimensi Islam lain bapak wungkul deui. Bapak teh bingah ayeuna teh ku disebat jenengan Allah teh. Bapak teh kagungan ibu nutus ngantunkeun leres, kagungan rama nutus ngantunkeun falau aqur bi tauhidi napaahu. Syukurna bapak di tempat anu mulia ieu karena Allah, maka ahli kubur bapak, wargi bapak teh terbuka napaahu mangpaat. Sabab bungahna bapak karena Allah. Eta tah nu nepina teh karena Allah. Di alam malakut sampai di Jabarutiah. Insyaallah. Tos dirinya mah teras di lahutia. Amin. Tos jadi tilu dimensinya bahasan mae pun teu bilih bingung. Aya bahasan secara fikih syariat, aya bahasan secara tauhidna, aya bahasan secara tasawuf. Nah, mudah-mudahan tiluanana ku Allah diaturkeun ka urang barokahna. Amin. Jadi naon bagian jasa dan ariung urang teh mamongko. Bagian hate oge daya kayakinan ngariung di dieu teh ibadah. Jadi tas dikulkos di siatul akdi. Bener tujuanana, bener akidahna, eta ketauhidanana.
Kata saupanana rasa bapak saalit-saalit san rasa ibu rasa abdi sadayana dicana kana rasa rumasa syukur ka Gusti Allah. Sakitu pangten mudah-mudahan cariusan pribados manfaat tapi pribados manfaat kami sadayana. Hapunten ketemu ieu mah panggilan datang ka ngabalad mudah-mudahan we ditepangkeun deui di sareng waktu amin. Amin. Kalayan mudah-mudahan abdi tos tepang di tempat anu mulia ieu ngalangkungan Pak Haji. Mudah-mudahan Allah jaga urang da bakal si dimana-mana. Mudah-mudahan abdi orang Tasikmalaya, bapak orang Garut, aing kemah jaga mudah-mudahan di satu tempat tepang mudah-mudahan. Di mana? Di surga manten. Amin. Koridor rahmat anjeunana. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa barik amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ij'alna li alaika zakirin wa li ni'maika syakirin wa ala qadaika wa balaika minas sabirin wa minal halali marzuqin wa minal harami mansurin wa fil jinani munaimin wa min nirani mubarakin wa ila wajhika wa jin nabiyika sayyidina wa maulana Muhammadin ya rabbil nadirin mutaqabbilin. Qudana Allahumma ilaika dan jamina wala tajalillahu man syaitan bi syairil halat wala indal mamat wala qablahu wala ba'dahu kaidan sabil. Allahumma ja'al jamana hala jam'an marhuman wa tafarruqona min badhi tafarruqa mahsuma. Rabbana ftah bainana wa baina qawmina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbana anjil jalan mubarak wa anta khairul munjirin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'alna wa auladana wa dhurriyyatana wa talamidana wa asatidana min ahlil ilmi wa ahlil khair wa ahlil amal wa ahlil quran wa ahlil ikhlas wa ahli la ilaha illallah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Hada du'auna ya Allah kama amartana ya Allah fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Kira rangkum hapunten aku kasebut hatur nuhun ka Pak Haji khususna miwaten ihsan kana wasilah silaturahmi pamulang mantenna.